Ya anu rek meser HP teu. Aya mah urang teangan jelema nya. Itu sugan aya. Tuh udah kitu anu budak mah temalan ah ngahureng. Saha ngajual HP nya euy, sugan di hareup ah barudak aya nu ngajual HP ah. Jangan ngajual HP. Kok aya bete Bang Kumis? HP. Oh, bi aya. HP. Anjing, mau apa lagi mah euy, bongel juga nanti. Ah, ieu ngajual HP. Butuheun, bukan duit. Ieu. Mau balik dia mah euy, warna baronge aing balik ieu mah. Jual HP. Beuteuy. HP. Beuteuy. HP. Ngebok tah nu butuh jeung nu butuh ku aing dihijikeun. Goblok sia lamun lain nu baong ini pahala sia. Oh curug jeung banga bongo sia. Bang, ojek. Bang, ojek kacang kaek. Ayo naik. Yo, siap, berangkat. Ih, naon belagu deui. Ih, naon eta? Ih, belagu kieu eta mah. Kuncina di dinya lain kada kodok. Kuring kada kodok. Ah, ieu tah. Di, ari maneh kunaon hulang-hulang we eta tadi? Bingung nyata itu aing pikirannya itu. Tiga naon? Ieu terus periode beak Terus? Bans gunung. Yo kesoe. Ah, iya parah ieu mah. Pajak beak. Polisi ganti. Boro-boro kali. Coba ieu mah. Urang mah mere saran ieu mah ka babaturan heuh. Mere saran sugan katarima jeung ka pake. Mending ganti kunci. Ai sia kababarikeun teuing hese ngala duit teh. Kunci, kunci. Oh, Mending lem biru, lempar yang lama beli yang baru. Mana tukang sampah teh euy, poe ayeuna eueuh. Kapaksa we mungkin sorangan cah nas ngojek henteu di ah eta. Jelema sampah di gubuk baru kana naon meureun. Keun atepkeun. Terus, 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 terus. Oke ya, Lumayan euy. Coba nih hasil ya. Ih, banget doang sampah. Jang, jang, ini motor amang ngebreak bangsa tapi jang. Oh, Jang, jang, ini motor amang ngebreak bangsa tapi jang. Oh, jang, jang, jang. Bagong motor aing. Ih, bagong sampah. Mana tukang sampah teh euy, poe ayeuna eueuh. Kapaksa we mungkin sorangan cah nas ngojek henteu di ah eta. Jelema sampah di gubuk baru kana naon meureun. Keun atepkeun. Terus, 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 terus. Oke ya, Lumayan euy. Coba nih hasil ya. Ih, bagong sampah. Main deh, jadi. Ah, teu leumpang teh. Ah, siapa peju-peju ngorek HP leumpang teh balanga we. Dun. Hah? Bang, jangkut, bang, jangkut, bang, jangkut. Eh, lain samping nu kieu, sampingan gawe. Ya, gawe di mana? Nganggur, Mang. Suganan atuh rek ojek. Ah, nyata ngojek ge eueuhan anu mau dengan sampingan lah. Ji buru. Urang suganannya urang tuangan jangan heula nya. Oh, Ji katuh lah. Oh, anak teh nganggur tara gawe nya. Ieu mah bulan-bulan ayeuna mah nganggur. Udah sarua mangke ngojek ieu eueuhan nyata aduh ampun ye. Aing mah biasana sok maju wae, Mang. Maju maju nama ngaduitna eueuhan aduh ampun ye. Tuh Mang Kumis teh sampingan teh samping meureun nya. Sampingan oh aya di ieu mah samping malah urang neangan. Lah kebeneran aya samping teh ah bae nu batur ge ah coklat we. Ieu nu samping teh lah. Tuh, nah Mang Sadi. Oh, oh sugane meunang euy. Mang Kumis ye samping teh tah. Kumaha Mang Saldi teh? Heuh suka teh samping eta ya. Ah, lain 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 nu kieu ah. Aya aduh arek mah. Itu ya. Gas, gas, gas. Gas. Oh, don tinggal itu tuh. Aduh, barangnya. Oh, si Jang ada montong Jang, pengen tahu ah Jang, gas Jang. Urang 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 urang. Ah Jang. Oh, siga nu mau kadu euy. Hoi. Pukul, pukul. Jang, Jang, Jang. Kabur. Hoi, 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 hoi. Kabur, kabur, kabur ya, kabur, kabur. Jika nu sono dengan usaha teh. Wah, penting aduh, pesona ke jam 4. Oh, kata wae udah. Urang mah nyapu ah. Rek. Duh, geunahnya hirup loba duit. Ieu mah boga mobil kabeuli aya teh. Alhamdulillah hirupbil alamin. Oh, bener euy, Mang Kumis geus meuli di mobil euy. Ah! Naon cenah deui? Jan, Mang Kumis meuli mobil sabieu. Wah, beli mobil naha mah pan ieu teh cikene mau motor ngojek. Tong cicing wae, nang ide kah jang konten. Neangan ide. Ya. Oh, ayo tuturkeun. Yuk. Ah, siarangan naon? Ya tuturkeun we cicing. Heuh kudu puguh. Ah, hayu bukan neangan ide. Ari mana neangan naon? Ngomong neangan ide. Maksud urang mah lain neangan ide di korehan. Pikiran ku otak, pikiran, Oh. Pikiran ku otak. Ayo, sugan. Ide jang konten. Aduh. Duh, saya ngopi euy. Meuli atuh, balik ke Gorlin ya. Ya, emang boga borongan ye, meuli kopi ya. Tak kasih amang sok bener Oh. ka kolak mana tanah. Ieu teh langsung. Mangka ada gelas beling, ada gelas plastik, Kadang gelas bling, ada gelas jagung, gelas penek. Gelas penek. Penek. Oh, deui kopi susu, kopi hideung bete nya euy. Kopi susu, kopi hideung. Astagfirullahaladzim, eta kolot-kolot tuh bata tanya. Kopi hideung kos banget sia tah. Ampun aing mah ah. Jang pangmeulikeun kopi, kudu daek dititah ku kolot teh. Heuh, mak, kurang ieu ayeuna ka warung meuli. Teh mah duitna. Punten. Yuk, Kumis, bulan. beli kopi. Kopi naon? Kopi hideung. Karena naon? Karena gelas, karena cup. Karena plastik we bete nganterkeun ah gelasna. Oh, hei, ke urang teh heula. Yuh. Aduh, gua egang tuang warung teh. Merean kana plastik lauk. Geus gawean ku aing. Minta tuh. Minta. Minta tuh, minta. Minta tuh. Ih, Engke pokoknya belum mangke resek bodas di ditu. Cokot berarti meunang duit teh. Sudah aya kalau buru. Oh my God. Eh, naonan aing. Ah. Naon ieu mah. Lu tuh keresek. Ah, mung ah, mamang pulang deui ah, dari jauhan. Wah, sok aya bakal ayaan ayeuna mah. Mung ah, kan sadieun ah. Gua inget ah urang mah. Oh, lah kurang lah sugan we ayaan kurang malah. Oh, dasar bodoh, lain milikna wayaan ker kurang bodoh tadi padulung. Ah. Aduh, si Sahadi alus milikna 2 kali manggih duit euy. Oh nya, aduh. Aya mah kumis, urang gawean. Senana es batuna urang hiji anjing senal. Oke, siap. Goblok sia sepatu aing dihilang ku senal sia. Urang lewat ya. Aya butuh sakarolowat tuh. Wah, iya. Bener. Heeh, yuk. Urang naikna. Heeh, anu bisa naik euy. Tapi lamun aya nu boga mana lompat. Urang bejaan. Kurang, Hah? kurang ningalian di dieu. Hei, jagoan harapnya. Heeh. Bong, tebuan saya jelema, Bong. Bong. Tebuan. Oh, siap. Oke, si loba lah, we lah. Nah, loba lah. Wah, goblok euy si mau foto aing euy itu euy. Main bukan euy. Sok sing loba alaan, sok lobaan nu kolot. Tuh udah ditutup. Ngan layar meureun eueuh gantenna sok alaan kabeh we alaan. Oh, hei, gua beakeun dah sakarolot teh nya. Cuman ah, ku si kumis sok beakeun. Loh, eta mah cingin surah si dapung. Ah. Mang Kumis, ah, hampura, hampura. Goblok sia ngalaan putih aing tah. Aingan beak sia tah. Hampura, karek ayeuna pisan. Buana tadi si dapung aja kaliwat. Ah, Kolot, kolot, di bawah, Lain, lain. Apa mah sok inget keur budak gituan teh. Lamun aya kolot na potong bangku teh mah sok naik gitu. Asa inget keur budak gitu. Tuh sawah, tuh kebun sampo. Alus dun mana euy boga sawah jeung kebun sampeu-na. Hor, ai Mang Kumis. Eta mah lain ba, nu lain urang nu batur. Wah, edan jak teh, nuduh-nuduh sawah batur kebun sampeu batur. Henteu sarap mah. Oh, kadu teh euy, tereh kapanen deui leubet euy. Alah, kieu mah ah. Mang Kumis. Goblok jelema teh naon nu dirasa mah awi ka aing ngabadug manyet teh. Aing dibaraseuh kieu. Aduh, Pi, kemun hek bener duit beneran ya dibelikeun da euy kurang hanjakan we duit mainan ieu teh. Aduh. Dasar setan dah tukang jamret duit mainannya teu main gubuk gue main gubuk gue setan teh. Mok tah duit mainan sia. Iya duit ya, nang dia. Hari mah nya masa poe menang ngajamret kieu. Tapi nah ieu mah kakah duit mainan. Ah, si hulu duit mainan oge dipamer-pamer. Mantapnya mobil ya kieu. Segera tuh dah, cuaca kieu. ieu mah paling ngopi mah aduh. Ah. Naon saya kitu? Kopi. Mana tuh orang Eh, cepat. Aduh, garing tikoro ya, garing tikoro. Aduh, euy, ah. Saya cai dua emang kopi saya minum. Mana? Ya. Aduh, mun ti tadi atuh. Aing mah keur haus-haus aing mah. Ah. Rese nih. Bisa bukan ade. Rese bongkir budak ngora. Pamukakeun atuh, coba pamukakeun atuh. Tuh, Apa-apa wae kan rese. Pamukakeun coba apa? Ya coba dia. Oh. Oi, mata teh kirincingan tentu. Kunaonnya? Mang kunaon? Eta motor dinya ciga nu mogok. Teuing euy, teu rarasana anu ngiring trik kieu teh naon atuh nya. Coba ningali urang turunkeun ngadenge. Ah, kirincingan. Nya naon nya? Ya, kirincingan dah kayak urang hasil. Oh, Pariman, Pariman. Ini Pariman jumtingnya. Eh, naon euy. Sok kurungan deui. Tadi ke kiri kiri kerjaan mulai. Wah, perlu turun mesin mah ye. Aduh, ulah tuh itu kan Pariman, Pariman coba. Tuh, jemplingnya. Nya. Sok dibangurungkeun sakali deui ngadenge mah eta mah. Tuh. Tuh, nya. Baba sia nih boka kolot sia teh.